Angke we bade maot mah moal. Naon penciptaan manusia dina awalna nyaeta urang sadayana teh kadang-kadang ngalepatkeun ka Siti Hawa akibat ka ngaganggu ka Nabi Adam di sawarga. Sesuai dina surah Al-Baqarah ayat 36. Kadang-kadang istri teh di hadapan manusia anu sanesna leuwih rendah, geus kitu. Istri teh terkadang dicap sebagai pengganggu Adam di sawarga, sehingga ngajadikeun Nabi Adam terusir dina neraka. Geus kitu teh. Lepat eta teh. Ketika orang memandang hiji jalmi boh istri boh pameget leuwih rendah, maka kontradiksi berlawanan jeung Al-Qur'anul Karim. Saur Al-Qur'an ditegaskeun dina surah An-Nisa ayat kahiji, ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Allah geus nyiptakeun ka lalaki jeung ka awewe tina bentuk anu sami. Wa khalaqa minha zawjaha. Kadang-kadang lamun urang menilik kana surah Al-Hujurat ayat 13. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Teu aya perbedaan rek istri rek pameget kecuali anu takwa. Saha nu pangtakwana maka anjeunna bisa jadi naon bu paling mulia. Jadi awas, istri tidak boleh merasa direndahkan karena mengkait-kaitkan dengan peristiwa Hawa kasih ka Nabi Adam. Padahal salaras nama setan anu ngaganggu ka Nabi Adam jeung ka Siti Hawa. Ayat anu mertelakeun tentang bahwasanya penafsiran Siti Hawa anu ngaganggu Nabi Adam eta teh lepat. Itu adalah pemahaman kaum Yahudi dan Nasrani yang menjadikan bahwa Siti Hawa adalah sebagai penyebab terusirnya Nabi Adam di sawarga. Padahal yang menjadikan Adam terusir di surga teh nyaeta saha? Setan laknatullah. Teu kenging ngalepatkeun ka istri. Manusia teh didamel dina tanah. Didamel dina tanah, Bu. Aya nyebatkeun tanah liat. Aya. Nyebatkeun deui tanah nu kumaha aya penafsiranna. Supados kumaha Ibu? Supados hikmahna teh kahiji supaya manusia teh ngagaduhan sikap rendah hati, tawadu, teu sombong. Sombong ge naon di alam dunia? Gaduh bumi 5, mobil 5, istri 5, wih mah teu nyanakna. Cing, wih suka nyanak mas mah. Masna kangge saha?
jang ahli warisna nya dibikeun deui ka batur munang kesang berang penting salat kaberangan salat oge kadang-kadang ku ngabelaan ku naon milarian dunia ari uih deui geletuk maot teu damang teu naon misalkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun teu nyanakna naon nu dicanakna naon amal kasae ya anu dicanakna naon doa anak anu dicanakna naon Bu sedekah jari ya wakaf mah matak di ayeuna sok ibu ngawakafkeun Quran ameh dibaca ngagaduhan urang kali anu saleh anu ngadoakeun ka ibu rahmatna anu katiluna naon ilmu anu manfaat sok upami aya anu teterangeun teh pasihan uninga teu kenging nyumputkeun kana ilmu teu kenging pelit upami aya anu naroskeun anu kaduana manusia teh diciptakeun supaya bersahabat berinteraksi jeung tanah oge sebagai kemahakawasaan Allah geus nyiptakeun manusia dina tanah geus nyiptakeun setan dina seuneu geus nyiptakeun malaikat dina naon bu malaikat cahaya sebagai tanda kekawasaan Allah ku Allah ditunjukkeun ka manusia tah eta bu nya urang teh diembalikeun dibuat dina tanah teh supaya bisa medam amarah gejolak syahwat jeung katamakan dina diri emot kana mau nya para bapak ibu hadirin rahimakumullah ayeuna dina penciptaan lalaki jeung istri di hadapan Allah tidak ada yang berbeda apalagi ayeuna nyiptakeun istri teh dina naon Bu aya dina naon Bu dina tulang rusuk sanes teh tingali dina surah An-Nisa ayat 1 ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah upami urang menilih kana eta ayat 2 penafsiran aya makna tekstual aya makna kontekstual mana tekstual mah letterleuk urang teh ningali kana eta ayat secara harfiah oge kontekstual mah maknawiyah anu pendapat kahiji yen istri teh diciptakeun ku Allah nyaeta di Nabi Adam min nafsi wahidah nyaeta dina tulang rusuk Nabi Adam katanya. Tapi pendapat anu kadua memaknaina nyaeta menurut Ar-Razi domirha anu aya dina kata minha sanes bagian tubuh Adam tapi dina gen unsur pembentuk Adam anu mana ngagaduhan makna yen ieu teh urang sedayana teh kudu memperlakukan wanita karena perempuan ya, perempuan itu berbeda dengan laki-laki kecenderungannya, keinginannya
Sehingga ketika ingin memperbaikinya disamakan dengan naon tulang rusuk. Itu eta makna anu paling kuat. Kumaha urang bade memaknaina mangga silahkan. Bade memaknai secara harfiah mangga, maknawiyah mangga. Ya. Tapi anu paling kuat menurut Nasruddin Umar ayat itu masih terbuka kangge didiskusikeun cenanya. Kangge didiskusikeun. Katanya. Maka anu paling kuat mah ayat ieu teh ngikis habis pendapatna anu ngabedakeun lalaki jeung istri teh khususna dina kesamaan kemanusiaanana kedah sami. Apalagi ayeuna aya masalah gender. Naon bu gender teh? Gender itu adalah ketidaksesuaiannya kodratnya. Jadi aya masalah gender. Gender teh lawan tina kodrat. Lamun kodrat mah istri kodratna naon bu? Nyusuan. Kodratna istri naon bu? Ngalahirkeun. Ya. Tapi lamun gender mah kadang-kadang memaknaina tidak kodrati. Ya. Tidak kodrati. Oke, dibahas. Jadi anu mendiskreditkan Hawa nyebabkeun Adam terusir teh eta teh menurut Qardawi teu dilareskeun, eta teh lepat. Sumber pendapat itu kitab Toret. Kitab Toret anu bagian itu diimani ku orang Yahudi jeung Nasrani. Oke, jadi referensina pemikir kaum Yahudi jeung Nasrani. Maka anu leres nu mana? Anu leresnya eta anu kahiji taklif ilahi cenanya. Taklif ilahi anu mana anu nuang buah terlarang teh saha ditujukeun ka Nabi Adam jeung ka Siti Hawa. Sanes Siti Hawa Siti Adam hungkulnya. Jadi anu ngala dilarang keduanana sesuai dengan Al-Qur'an wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujuka jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tumanya. Wahai Adam, tinggallah engkau jeung istri anjeun dina surga gitu. Makanlah keduaan tetebunya. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tum. Anu kadua yen anu ngadorong keduana nyesatkeun keduana teh ku bujuk rayu sumpah palsu teh nyaeta saha bu? Setan laknatullah gitu nya. Jadi setan pisan anu ngaganggu Siti Hawa jeung Nabi Adam. Jadi kembali kana tadi, lamun kembali kana hadisnya jelaskeun yang tercipta dina tulang rusuk, ulama teh teu sapendapat. Nah, dina memahami. Nah, sebagian ulama memahami dengan tekstual. Tekstual teh saaya-aya dina hurufna. Sementara anu sanesna bermakna majazi. Metafora anu dina bahasa Indonesia yen hadis ieu teh ngemotan yen lalaki menghadapi istri teh kedah naon bijaksana. Sabab sifat jeung karakter teu sami. Perbedaan ieu teh lamun teu dihadapi kala yang bijaksana bakal nganterkeun lalaki bersikap teu wajar. Ya, teu wajar. Lamun dipaksakeun akibatna bakal potong gitunya, diibaratkeun jeung tulang rusuknya. Baik itu nalika urang ngabahas tulang rusuk, Abu Ru'yah
dina tahrir al-mar'ah teu memaknai harfiahna tapi maknawiyahna nya. Seperti dina Sahih Bukhari nya. Berpesanlah kangge istri kan berbuat baik kangge istri sebab diciptakeun dina tulang rusuk. Jeung lalaki kedah inget yang istri teh teu sengaja, istri teh teu sengaja boga du perilaku kitu teh lemah lembut nya. Eta teh sanes kahoyongna sanes. Tapi atos naon? Ngahaja diciptakeun ku Allah sabab istri teh ngagaduhan kumaha tugasna menyusui nya. Tugas istri teh mengandung, memelihara anak, eta teh ngajadikeun istri teh supaya sensitif halus nya. Coba lamun istri diciptakeun bedanya, moal tiasa nganurnya gitu. Mata sengaja Allah Subhanahu wa taala masihan kekurangan jeung kelebihan teh supados tiasa ngalaksanakeun fungsina masing-masing. Dina Al-Qur'an teh disebutkeun asal usul kejadian manusia secara lengkap A sampai Z. Apakah istri ciptakeun dina tanah? Apakah ciptakeun dina tulang rusuk? Teu aya cenah. Soalna dina Quran aya anu mis, aya loncatan. Jadi teu ngurut A sampai A B C D tapi A langsung kadang jadi Z gitu nya. Sehingga menurut Quraisy Shihab anu pasti aya teks keagamaan anu mendukung karena pendapat yang persamaan unsur pembuatan Nabi Adam jeung Siti Hawa. Tiasa jadi ketika Nabi Adam terbuat dari tanah, Siti Hawa oge terbuat dina naon? Tanah. Gitu nya. Jadi aya dua pendapat. Jadi orang teu kenging naon sehingga istri senantiasa selalu disalahkan. Padahal eta teh pendapat anu lepat. Urang sedayana apa kana gender ai bedana gender jeung kodrat benten teu Bu? Ayeuna nuju banyak pisan kalangan-kalangan meskipun saya nolak karena punya. Memang istri ayeuna mah gagaduhan dina Al-Qur'an oge tidak ada perbedaan laki-laki dan perempuan kecuali inna akramakum indallahi atqakum, yang paling takwa. Cara urang ngabedakeun aya kodrat aya gender. Aya kodrat mah jenis kelamin Bu, kondisi biologis ciptaan Allah anu teu tiasa dirubah ngawitan lahir dugi ka ayeuna. Contoh lalaki ngagaduhan jangot, istri aya mah moal. Istri ngagaduhan, istri mah menyusui pamegat aya mah. Moal ta eta namina kodrat. Benten jeung gender. Gender mah keidealan, peran, sifat anu dibuat suatu masyarakat berdasarkan jenis kelamin. Misalkan istri mah geus we calik teh di dapur, ta eta teh gender Bu sanes kodrat. Mendiskreditkan harusna tidak boleh. Urang teh menghukumi demikian karena tidak selamanya perempuan teh tugasna di idealna cenah geus we istri mah di dapur. Padahal nu ngadamel eta teh saha lalaki. Lalaki mah geus tugasna di luar padahal tidak. Ya, jadi eta mah keidealan kahoyong ibu bapak, kebiasaan. Ya.